Urang sauranya iting ka dieu sia. Ah, balik ting. Oh, anjing. Kalem kalem. Apa? Ulah waka pasea di dieu. Pan erek di urang hayang nyaho ieu. Kan eta versi maneh. Maneh dianggap sepele ku iting. Sepelena kumaha, Pak? Kan maneh. Kapan maneh anu ngomong tadi? Ting. Siap. Maneh teh loba kasalahkeun. Usaha teh. Ku si ieu cenah maneh nu ngamimitian. Da emang di dieu sepele maneh mah. Sia anjing ka aing naon. Heuh, sok diring cek aing ge diring. Edan anjing. Ke heula ulah waka jogring-ring heula.